Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ateh ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kobul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci, urang ayeuna masih keneh tiasa ditepang dan ngukeun deui. Dina acara anu matu kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Sigeot bagian anuka 100 hijina. Ieu dongeng Sigeot mangrupikeun buah karyana Kang Heri Supriyadi ti Palihan Cianjur. Kangge Kang Heri Supriyadi ngaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ate official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung sumanget deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ning hilap di like di komen nya anu saseueur-seueurna. Lainna naon, mamang mah sok bingah kitu. Upami maosan komentar-komentar di para wargi sadayana teh. Ning hilap di share nya, dibagikeun ieu dongeng mamang dina media sosial. Dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi dina grup-grup WhatsApp kitu nya. Ngarah langkung seueur deui anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng. Kalintang bingahna deui, upami mah icon lopek gambar cinta anu dihandapna aya seratan terima kasih dipangnoelkeun kitu nya. Teras nyawer wur kitu nya. Kalintang bingah, mangga nyawer. Atuh ngarah teh nyangklong ting kana waktu sumangga. Ieu dongeng urang lajengkeun deui si Geot bagian anu ka 100 hijina. Kamari teh nugi perang campuh antara kerajaan Purajaya sareng kerajaan Walanggeni. Kumaha salajengna? Sor Cikopina betot simbutna paganheula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah jalan. Tumpak dungdung des. Sanggeusna rada dicentokeun heula dibarengan ku jorowokna. Langsung bae Prabu Ruswana ngadorongkeun leungeun satarikna. Balukarna dua sinar anu keur pagesek teh langsung ngablesat ka palebah awak nyedangding. Kolebat siet. Mangsa dua sinar rek nembrak pisan kana dada. Awak nyedangding ujug-ujug aya anu nyamber. Kalayan dina gerakan para pisan rikatna semuplos bludak geleger torok do geretak kedur antuk nama panarajang Prabu Ruswana anu ngeplos teh kan ukur ngahancakan hiji tangkal anu puara badagna anu samemehna lempeng pisan jeung tempat ngadegna nyedang di nepi ka langsung ngadorok dok tangkal sakitu gedena oge sarta harita kene ngagretek kahuruan. Sia deui anu jadi cucuk rungkang teh goblok. Prabu Ruswana nepi ka puara kekerotna sanggeus sidik yen jirim anu cikeneh nyalametkeun nyidang ding teh tetela si Geot. Satengah teu malire kanukeur sesorongan si Geot mah malah guragiru ngisyaratan nyidang ding sangkan rada mundur. Tayohna ari perkara Prabu Ruswana mah rek disang hareupan ku dirina. Da geus puguh apal kana kamampuan anu jadi muridna. Gancang bae nyidang ding oge unggeuk sarta anu saterusna mah guragiru ngagajleng sejaman tuan Prabu Purwita anu harita keur dirempug ku Ki Bangkar Jaya katut dua urang abdi dalemna. Sor sia geram maju deuleuh Geot tapi omat ulah kabur ti pakalangan deuleuh. Teteu Prabu Ruswana puara pisan seukeutna.
batan nembalan mah si Geot malah gancang masang kuda-kuda. Kalian sikap jeung paneuteupna anu waspada. Teu wani nganggap remeh meureun si Geot oge. Da jalma anu harita keur disanghareupanana teh geus kawentar pisan ku kasakten jeung kagagahanana. Seret. Si Ganu geus teu aya teu hayang loba ngomong deui. Kebat bae Prabu Ruswana mesat keris pusaka pameruh nagana. Anu diselapkeun dina palebah cangkengna. Kalayan dina sikep anu leuwih waspada batan samemehna. Pikeun sakadapan mah si Gio timbang neuteup kana pakarang musuh anu kokole nyayan sarta nepi ka ngempur di bulan ku sinar hezo. So, geura baekeun sakabeh getihna. Kalayan sakacelak oge ulah aya anu nyesa deuleuh. So, geura baekeun. Prabu Ruswana neuteup keris anu keur dikekeuweukna. Beluwer. Sanggeus ngomong kitu teh, harita kene Prabu Ruswana ngabaledogeun kreisna ngarah pisan ka palebah si Geot. Beusat sewuk. Keris pusaka ngarah pisan kana palebah dada. Dina gerakan anu puhara pisan rikatna, gancang bae si Geot ngagiwar ku jalan ngagilekeun awakna ka belah kenca. Plos wer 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 beusat. Sangeplosna tina sasaran teh eta keris langsung muter sarta nu saterusna mah ngabresat deui muru si Geot jiga aya mataan. Semuk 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 geujleung gilak curalit gorentel gorentel plos plos plos. Lumayan lila si Geot gulak gilak sarta babalicetan enggoni nyingkahan cepetna sakur panarjang keris pusaka pameruh naga. Bari jeung sakapeung mah kapaksa kudu gugorentelan atawa jujuralitan di awang-awang. Tuluy udag. Udag samodarna udag deuleuh udag. Nepi ka lelenggakan si Ganu ngeunah pisan Prabu Ruswana, mangsa nempo si Geot anu meh-mehan kabeunangan ku sabetan keris pusakana. Belesat semuk semuk semuk. Dina mangsa si Geot karek napakeun sapasang suku kana lemah. Sanggeusna jujuralitan di awang-awang. Kalayan kacepetan anu puhara rikatna. Keris pameruh naga nyamra deui rek nubres dada si Geot. Tapi gilak. Gancang si Geot ngagilekeun awakna ka belah kenca. Barang pisan jeung ngeplosna panarajang eta keris. Sakilat si Geot ngaragragen awak sarta sakaligus najongkeun suku katuhuna kana palebah gagang eta keris. Teu beda we jeung Kang Ronaldo anu keur ngabalik Bandung bola anu wartana lumayan viral. Serak beletak smuk. Tajungan si Geot ngepas pisan kana sasaran. Balukarna eta keris teh nepi ka ngaceleng puhara tarikna sarta ngarah pisan ka Prabu Ruswana anu bogana. Gilak. Gancang bae Prabu Ruswana ngagiwar pikeun nyingkahan congok keris anu ngablesat sakitu tarikna. Semuk cerep. Bubuhan keur dina kayaan nonggongan sarta teu kanyahoan heula ti saanggalna. Eta keris teh ngagabras pisan kana tonggong salah saurang abdi dalem anu aya di pihak Walang Geni. Anu dina mangsa harita keur adu hareupan jeung Kiraksa. Abdi dalem anu kabeunangan ku eta keris nepi ka ngagoak maratan mega. Sarta harita keneh awakna ngagretek lir durukan anu dibanjur ku bensin. Lain deui ngarenjagna Kiraksa oge mangsa nyaksian kajadian anu sarupa kitu di hareupeun panona sorangan. Beuleusat semuk. Sanggeusna ngahakan hiji korban teh langsung bae eta keris ngabeuleusat deui muruk ka si Geot. Dina mangsa anu sarua ari si Geot mah harita teh rada kurang keru sabab karasa pusaka Prabu Anom Luhung anu nyelap dina palebah cangkengna gegerepekan teu beda we jeung lauk anu kasaatan. Teuing ngarasa getek atawa teuing kumaha gancang bae eta pusaka teh anu mangrupa kujang dicabut tina cangkengna. Seret gebur wer wer war kujang emas dumadakan pesat ku sorangan tina warangkana.
sarta muter badis panggal dina kaayaan ngagebur di bulan kusinar bodas. Persis pisan dihareupeun beungeut si Geot kitu nate. Si Geot timbang bisa molok. Ari Prabu Ruswana mah lain deui ngagebegna. Datayohna mah geus apaleun pisan kana eta pusaka. Semu belesat. Telila antarana eta kujang emas teh langsung ngabelesat mapag kris pameruh naga. Anu kira-kira ngan kari 2 meteran deui anggangna. Semu culugir. Culugir. Geleger. Dua pusaka anu diadu nepi ka ngabalukarkeun sora anu puhara tarina. Dua sinar tina unggal pusaka oge nepi ka mubiar kasaban-saban madahab. Plau. Buak. Sangilesna sinar anu mubiar teh, keris pusaka pameruh naga langsung ragrag kana lemah sarta ancur jadi lebu. Nepi ka ngarenjak deui Prabu Ruswana oge nempo kajadian anu samodel kitu mah. Sedengkeun ari si Geot kita tadi oge timbang bisa moloho. Da eta kajadian teh estuning aya di luareun ancer-ancer atawa ketak dirina. Blesap. Wer. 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 Sanggeus puguh keris pusaka pameruh naga ancur. Kujang pusaka Prabu Anom Luhung oge harita kene ngablesat sarta antuk nama muter sarta kakalayangan di luhureun si Geot. Cung. Si Geot ngacungkeun sarang ka kujang. Eta kujang oge asup deui ku sorangan bangun anu ngarti. Nati mana ari ilaing meunangkeun eta pusaka geuleuh Geot? Bari jeung sesorongot Prabu Ruswana malah tumanya ka si Geot. Kunaon Kanjeng Prabu? Sieun? Nah, make jeung kudu sieun sagala rupa deuleuh. Bikin dewek mah eueuh basa sieun deuleuh. Tembal Prabu Ruswana siga nu hayang nyumputkeun rasa seberna. Kapanan kalemahan salira teh aya dina ieu pusaka? Sanes kitu Kanjeng Prabu. Geus nyaho geuningan sia oge Geot. Tapi iwal si Anom Luhung anu nyaweun carana pikeun malastrakeun dewek mah deuleuh. Silaing mah budak kamari sore cantang tuh nyaho Geot. Ditemal kitu teh si Geot mah timbang bisa ngabetem da memang enya dina oge can nyaho ari cara ngalumpuhkeun Raja Ruswana. Kunaon ilaing ngadon ngabetem Geot? Bingungnya, bingungnya. Prabu Ruswana ngadon nalenggakan deui siga anu ngeunah pisan. Mangsa si Geot teu bisa nembal deui kana kekecapan ti manehna. Mangsa eta raja keur genah seseurian. Reup si Geot malah meureumkeun sapasang panon. Tapi teu lila. Peureumna oge langsung beunta deui. Saratan saterusna mah ngadon ngadangding dina wanda pupuh kinanti. Kalayan sapasang panon neuteup seukeut ka Prabu Ruswana. Mungguhing nu Maha Agung. Taya babat kaya tanding. Usik malik ku kersana. Kabeh alam tur pangeusina. Mangkan teu wala kaya. Diri mah sakadar nyaksi. Wush. Sarengsena si Geot ngawi. Dumadakan aya angin anu ngagelebug tarik. Nebak ka eta patempatan. Tapi ngan ukur saliwat angin teh teu lila antarana oge geus rerep deui. Moal neraka. Aing deuleuh pupuh ilaing teh Geot goblok. Prabu Ruswana malah lenggakan satu tasna si Geot ngawihkeun dangdingna. Tapi sanggeusna sadar kana kayaan, Prabu Ruswana oge langsung eureun seurina. Sabab tetela sok sanajan pupuh kinanti anu cikeneh dikawihkeun ku si Geot teh taya pangaruhna pisan ka dirina.
Ari balukarna kaunggal gegedean ti kabeh pihak kerajaan mah nepi ka rampak pating kadepret. Ngadon dariuk dina kayaan pahareup-hareup jeung anu jadi musuhna. Sok padahal sakur-sakur anu kapangaruhan ku kawih si Geot teh estuning lain jalma jore-jore sarta lain bantrak-bantrakeun dina tingkatan ilmu kasaktena. Lain bangsa manusia wungkul kituna teh dala si ronggeng jeung balad-baladna oge sarua nepi ka pating kadeprak timbang bisa darepa. Sargeot belegug siah ka aing teh. Jorwokna nyidang ding si ganukeul pisan ka si Geot. Raden, bebaskeun aki den. Bebaskeun. Kitanggul sewu pipileueun ngajorobo. Goblok. Lepaskeun aing deuleuh Geot. Lepaskeun. Patih Bangkar Jaya milu adat-adatan ka si Geot. Tetela. Sok sanajan sakur anu kapangaruhan ku kawihna si Geot teh dumadakan taya daya pikeun marta. Tapi ari kucap kiceup jeung nyarita mah masih keneh barisa. Teu malire, malamah henteu kungsi ngalieuk-lieuk acan si Geot mah ka jalma-jalma anu harita pating keuleuweuh ka dirina teh. Sajroning ngabebaskeun deui kujang ngabebeskeun deui kujang pusaka kana jerweun bajuna. Paneuteup si Geot tetap musir ke Prabu Ruswana. Aing teu bisa mungkir Geot, tingkatan ilmu ilaing memang lungka cida deuleuh. Tapi keuk ari nyangareupan dewek mah sarua bawe sarua wae jeung masrahkeun nyawa deuleuh Geot. Prabu Ruswana susumbar siga nu geus yakin pisan kana kasakten dirina. Si Geot timang neuteup teu nyarita. Tapi paneuteupna teh siga nu kosong. Ayohna mah keur nembuskeun panenjona. Mustahil bisa direbut. Ari pusaka andalanana aya dina jeroeun awakna mah. Kitu gerantesna hate. Mustahil bisa direbut. Ari pusaka andalanana aya dina jeroeun awakna mah. Gerantesna hate si Geot mangsa nempo bedog leutik kelir emas dina palebah dada Prabu Ruswana. Sor, geura maju deui deuleuh Geot. Ari nyama ilaing gadewawanen hayang nyangareupan dewek Geot. Sikep jeung kekecapan Prabu Ruswana estuning pinuh ku panangtang. Regebur. Sanggeusna peureum heula sakedeung teh dumadakan awak si Geot jadi semu ngempur. Siga nu dibulan ku sinar bodas. Nempo kitu Prabu Ruswana oge teu cicingeun, gancang bae ngawatek ajianana. Jadi ngempur siga di bulan ku sinar beureum sakujur awak Prabu Ruswana oge. Sor, maju sia koplok budak Geot. Heah, kajlang sewuk. Teu kungsi ngomong deui, sanggeus meunang panangtang tinu jadi lawan. Harita kene si Geot ngagajlang sejang ngayakeun panarajang anu munggaran. Kalayan dina gerakan anu puara pisan cepetna. Peureup si Geot nepi ka ngahiuk bangbaraan ngarapisan kana beungeut Prabu Ruswana. Karasa ku Prabu Ruswana samemeh peureup si Geot nepi oge. Hawana geus panas kacida ciciren dibarengan ku tanaga lapisan anu puara rongkahna. Leplos ruk. Bangsa peureup si Geot geus rek geuna pisan kana sasaran. Kalian sakilat Prabu Ruswana ngelauken sirahna. Meh bareng jeung ngeplosna panarajang lawan. Kalayan sakila leungeun katuhu Prabu Ruswana ditonjokeun rek ngalah dada si Geot. Gilak plosak. Sanggeus nyingcat heula ka pelebak ka belah kenca. Kalayan sakila si Geot oge ngebabukeun leungeuna rek ngalah puceuli Prabu Ruswana. Tapi tetela kamampuan gerak Prabu Ruswana oge geus kacida luhungna. Buktina we eta raja teh siga nu gampangeun pisan enggone ngingkahan panarajang anu sakitu cepetna teh. Ya, ya. Semuk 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 plos plos. Gila, juralit. Des. Des.
antuk nama galungan antara si Geot jeung Prabu Ruswana lumangsung puara pisan ragotna. Kalayan dina kacepetan gerak anu meh-mehan henteu bisa katuturkeun ku panenjo biasa. Saking ku cepetna gerakan dua jalma anu harita keur taung patutunggalan. Anu katempotengan ukur pating kolebatna dua sinar anu ngalangkang. Puara luhuna geningan elmu Jang Geot teh Nyimas. Ceuk Prabu Purwita kituna teh bari jeung teu kungsi ngalieuk-lieuk acan, da puguh oge teu bisa ngagerakeun awakna sama sakali. Sumuhun, mata kurang sadaya dugi ka tuwala kaya sapertos kieu oge Kanjeng Prabu. Eta teh tina kakuatan si Geot. Jeung deui tina gerakanana perantos benten pisan sareng jurus-jurus anu kantos diajarkeun ku abdi si Geot mah Gusti Prabu. Nah geuning tiasa kitu Nyimas. Rupina mah parantos kapendak perkawis Rusiah gerakna. Mata jarang bae gandeng sia ngabaracot wae deuleuh. Kipati Bangkar Jaya gancang nyentak kana duaan. Sia anu jempe make head. Nyidang ding Malik nyangangang ka Patih Bangkar Jaya. Tina sikap nyidang ding katempong si ganu hayang nyiduhan kana beungeut Kipati Bangkar Jaya. Ngan anehna sok sanajan bisa nyarita oge ari rek nyiduh mah keukeuh henteu bisa. Ai ke. Kapanan ari salirama tiasa ngadang ding Nyimas. Atuh kantun anggoe supados urang tiasa bebas deui Nyimas. Ceuk Prabu Purwita siga nu teu hayang malire kana kekecapan Patih Bangkar Jaya. Batan langsung nembalan pikeun sakadapan mah nyidang ding malah hulang-hulang heula. Tapi telila gancang bae ngawihkeun hiji dangding dina wanda pupuh Asmarandana. Ngan hanjakal sanggeusna sabaraha kali nyobaan oge taya pisan hasilna. Teu tiasa Kanjeng Prabu. Rupina mah sagarupi kamampuan oge parantos katutu. Antuk nama nyidangding nyerah. Masya Allah, kitu-kitu teuingnya kekuatan eta budak teh. Nepika aji pupuh salira oge geuning teu tiasa digunakeun Nyimas. Iap, bludak, celogir. Di pakalangan, tetela dina mangsa harita teh. Si Geot jeung Prabu Ruswana keur bantrok kakuatan. Nepika ngabalukarkeun sora anu ngabeledak warapisan tarikna. Boh si Geot pon kitu deui jeung anu jadi lawanna. Sanggeusna diadu kakuatan teh nepi ka ngadali deug sarta undur-unduran aya kana sabaraha lengkahna. Teu bisa nyumputkeun anu keur karasa dina leungeunna. Prabu Ruswana katembongna teh nepi ka kekeremengan jeung muringis. Goblok. Aya di saluhureun aing geuningan tanaga lapisan ieu pejuh teh. Edan. Gerentesna Prabu Ruswana teu bisa ngabohong. Ari dina sajroning hatena mah. Hiat geujleng semuk. Sabot itu katembong si Geot geus ngagajleng deui sajang ngayakeun panarajang anu anyar. Peureupna anu nepi ka hurung ngempur. Samat pigeulangan nyuruk rek neumbrag dada Prabu Ruswana. Si ganu hoream pikeun ngadu deui kakuatan ari geus apal kana tingkatan tanaga lapisan anu jadi lawan mah. Gancang bae Prabu Ruswana oge ngagilakeun awakna ka belah kenca. Bari sakaligus najongkeun suku katuhuna rek ngalah ka kemplongan si Geot. Anu dina mangsa harita keur dina kayaan awak anu semu doyong. Tapi kalayan dina gerakan si ganu hampangeun pisan, langsung bae si Geot muterkeun awakna bari sakilat mesat kujang pusaka. Sarta nu saterusna mah ditubraskeun kana tonggong Prabu Ruswana. Sat-sa-gabres! Geus teu bisa disingkahan deui, antuk nama kujang pusaka teh ngagabres pisan kana tonggong Prabu Ruswana. Brug!
Prabu Ruswana langsung nyukstru karena lemah. Mangsa gancang malikeun awak nate, tetela tapak kujang pusaka tobros nepi kana dadana. Katempong dada Prabu Ruswana nepi ka tutung geseng. Getihna anu ngaburial oge jadi semu hideung kelirna. Kurang ajar. Iya, ngabunguhan sia. Pejuh. Iya. Prabu Ruswana tutunjuk sarta kakrawat siga nu puara pisan ambekeunana. Kituna teh bari jeung dibarengan ku pupuringisan sarta sorana anu pegat-pegat. Ari si Geot siga nu hoream pikeun nembalan. Jeung siga nu teu hayang guragiru narajang deui, deui. Mangsa musuhna geus kabeunangan teh. Pikeun sajongjongan mah si Geot timbang neuteup bari ngajanteng di gigireun Prabu Ruswana. Kerejek, kerejek, kulahek. Telila antarana katembong awak Prabu Ruswana kekerejetan. Sarta nu saterusna mah ngulahek siga nunggeus taya nyawaan. Har, nah langsung palasra geningannya. Ari Sugante nyawe bugaeun 1000 nyawa. Gerendengna si Geot bari jeung rada kurang kerung neuteup layon Prabu Ruswana anu ngagolepak luhureun lemah. Lain si Geot wungkul dalah nyidang ding Prabu Purwita katut anu sejena oge. Pikeun sakedapan mah timbang kurang kerung mangsa nempok kanyataan anu sarupa kitu teh. Siga nama perkara pusaka 1000 nyawa ceklan si Ruswana teh ngan saukur jijieunan Geot. Cek Jang Aji anu diukna padeukeut jeung Raden Satria katut Jang Jaya. Nya. Ngan saukur keur nying sieunan siga nama. Sangkan taya jalma anu kumawani ngajajal kana kasaktena meureunan. Tembal Jang Jaya. Bener-bener licik tur pinter anu kitu mah. Anak kitu mah eta jalma teh. Raden Satria milu nyarita. Ari si Geot sanggeus puguh Prabu Ruswana ngajoprak teu empes-empes deui mah. Gancang bae malikeun awakna sarta guragiru ngojengkang nyamperkeun ka pelebah Prabu Purwita. Awas, Geot awas. Karek mah meunang sabaraha lengkah, si Geot langsung ngarandeg deui sarta rungah ringeuh siga nu ruas. Masa mangsa Prabu Purwita jeung nyedang ding katut anu sejena meh bareng pating jorowo kadirina. Tapi dina kaayaan keur kitu ujug-ujug. Ulu. Waktosna kabujeng seep wadia balat ate ofisial. Keun atunya. Ieu dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto urang teraskeun, urang namatkeun sakaliannya. Tinggal sakalieun deui kitunya. Insyaallah lah tamat kitunya. Atuh ku kituna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.